Ai saur Pak Ustad ge keur alit abdi netepan mah awal waktu sok sanaos cacan kadang muadin urang bersih heula. Ya, tuh. Tuh. Ah, labdas. Urang garek lohor ka di imah tinggal udah labdas heula ah. Geus lah. Tas di mana wae tadi? Hah? Tas di mana wae? Ini tas anu saya. Hah? Hah? Tas di mana? Tas ulin. Nah, jalan. Kedah we. Memeh lohor. Kamarian aya ka dieu. Da. Gang. Sing. Sing heling lah teh. Ah, gitu. Aing keur abdas diajak ngobrol. Ya tuh mah nya anu ngomong teh gitu mah anu nanya. Sok abdas nih. Abdas nih. Gitu lah. Ya. Ai, da maneh mah urang keur abdas maneh nanya. Ah, aku mah kaur abdas nih. Lohor asana ge geus akhireun. Asarna ge. Ayo balik mah geus akhireun mantep mah kaburu ke magrib wungkul. Abdas kebarengan ku maka keluar selain kicuan teh isin teh. Ampun.